Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu, Ki Mas Tanu. Ki Mas Tanu di Sumedang Larang, Kapakuan Pajajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda. Channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang bade medar hiji carita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ti Sumedang Larang Kapakuan Pajajaran. Lalampahan Ki Mas Tanu. Lamun Pajajaran teu burak, Raden Tanu Jiwa atawa sokna lah Ki Mas Tanu bakal jadi raja Pajajaran anu kadalapan sabab Prabu Seda Raga Mulya Surya Kancana tahun 1557 tepikeun ka tahun 1578. Buyutna teh raja Pajajaran kagenep, tapi perjalanan hirup teh salawasna lancar. Ongkoh kudu jadi akina Raden Aji Mantri atawa putrana Prabu Seda henteu diwanohkeun ka dunya politik. Ngan baik kadorong kurasa kacintana ka Pajajaran, Ki Mas Tanu ngalalana ka kulonen Sumedang Larang. Anjog ka leuweung Pajajaran, di dieu patepung jeung Sersan Pitar Secipio anu keur nalungtik naon pangna 100 tahun kaliwat Pajajaran make burak. Ki Mas Tanu gabung pikeun nalungtik Pajajaran. Ieu tarekah teh teu disatujuan ku pajuang ti Banten, sabab bakal ngabengkahkeun persatuan. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Ki Mas Tanu. Mas Tanu Di Sumedang Larang, Kapakuan Pajajaran. Wilujeng ngadangukeun Waluya dongeng Sunda. Kumaha sanggup teu bajoang jangka pentingan Sunda, tapi moal nampak pamulang tarima kajaba pangjajeleh jeung panghina, saur Kanjeng Haji deui. Kalawan teu mikir dua kali Tanu Jiwa nembalan, sanggup pokna tatap. Anjeun geus aya di jero kakuatan musuh, kudu bisa miteskeun eta kakuatan. Carana anjeun kudu jaek jadi juru telik, katut mantuan ngancurkeun kakuatan kumpeni ti jero. Saur Kanjeng Haji, kita nu jiwa unggut deui bae. Ieu teh ukur paguneman urang duaan. Montong deungeun, dalah indung suku ge ulah dibejaan. Kita nu jiwa ungguk, beuki sia dijajeleh ku urang Sunda. Beuki sia dipercaya ku kumpeni, wayahna tepi ka sia kojor boa ka tepi ka akhir zaman. Ngaran sia tetep jadi gegeuleuh keumeuhna urang Sunda. Ieu keur kapentingan perjuangan. Sanggup, sanggup, tembal Ki Mas Tanu. Cara ngabejakeun yen Ki Mas Tanu lain jalma bener nyaku jalan patata lepa ngembarkeun sindir sampir anu entina mah nya campah Ki Mas Tanu. Sok sia anu nyeun sindir sampirna ke ku balad kaula diembarkeun, carek Haji Prawatasari. Ki Mas Tanu nyieun prosa lirik mun ceuk basa ayeuna mah nya sindir sampir keur dirina. Kieu kurang leuwih nate. Reng-reng jaya manggung ge ka panggung.
Sakur menang hate pundung nincak reh hatena indung. Eyanggung sampak kena turnya lindung. Nulak hatena kabaturkeun kulaning nu pasuntrung. Aya deui nu badigung ngarengked ukur jeung batur geuning anjeunna teu tulu. Keun wae dasarna kudu pasinggung. Galuh geus teu kaindung malah batur nu dicandung. Eraeun murak-marik nagara cug harcug palincung paling budak tepi ka pacunghar cag pacacag pacarekan tulak indung. Teu era eta kana galuh hade. Teu era kana galuh hade patalek jalir ka janji. Jangjangan milah ka harti tepikeun warta sawarga. Geura telaan kalangkung eyanggung jaya simanggung nyandung ka batur lain ka indung papakeana ge rancung. Ieu sabenerna lagu jang ngagogoreng Ki Mas Tanu anu asli namah dijieun tina taun 1703 mah. Dina awal abad 20 nya kira-kira tahun 1820-an muncul lagu ayang-ayanggung geus ngagunakeun basa Sunda dina zaman harita. Tur eusina langsung ditotogkeun ka ngaran Ki Mas Tanu. Nya malah lagu ieu nu leuwih sohor di kalangan urang Sunda mah bubuhan dipopulerkeun dina mass media majalah parahyangan. Ayang-ayang gunggung gong narame menak Ki Mas Tanu nu jadi wadana. Nah maneh kitu tukang olo-olo loba anu giruk ruket jeung gumpeni niat jadi pangkat katon kagorengan ngantos kanjeng dalem lempa-lempi lempong ngaduk pipi jeung nu ompong jalan ka Batawi ngemplong. Kitu kira-kira anak kasugri. Prosa lirik buatan Ki Mas Tanu disebarkeun ku Balad Haji Prawatasari kasakumna urang priangan. Ditepikeun sacara patalepa malah make dihalangkeun sagala rupa. Ngan anu ngabandungan ieu lagu lain resep tapi kalah kabeuki ijid ka Ki Mas Tanu. Kaum pajoang ti priangan beuki sumangat hayang ngakalakeun Ki Mas Tanu. Saban Ki Mas Tanu ngaringkang rek ngayakeun turni atawa ngontrol wilayah. Teu weleh dibaberik di demo mun ceuk basa kiwari mah. Dicarekan lak-lak dasar jeung dijajeleh anu leuwih wani jeung leuwih barangasan nyobaan hayang maehan. Komo anu mika cinta kana sajarah Pajajaran mah geuleuhna kabina-bina ka Ki Mas Tanu teh sabab geus kurang ajar teu hormat ka karuhun ku geus ngaganggu wilayah patilasan Pajajaran anu dikaramatkeun. Pancena anu dibukbak jadi lahan perkebunan teh nuansa sakralna geus leungit leuweung Pajajaran geus teu dikaramatkeun da saban usik ngabrul jalma. Dina hal ieu teu weudeu mawa marojeng jakana hate Ki Mas Tanu. Da sabenerna mah mana manehna ti Sumedang Larang datang ka leuweung Pajajaran ge ku hayang maluruh riwayat karuhuna kasugri. Ukur dipusti-pusti tapi bari jeung teu nyaho lalakonna. Komo bari teu nyaho-nyaho palanggeran perjuangan karuhun katut sikep hirup jeung papagahna sarua jeung bohong. Lain eudeuh ganggu ka patilasan karuhun tapi ku hayangna mere lahan pagawean jang rakyat tanah priangan. Ku dibuka lahan perkebunan bakal mere kahirupan ke rakyat priangan. Ngabukbak lahan ge da di sisi-sisi leuweung ari puseur urut karaton mah teu diganggu. Kumaha rek ludeng ganggu da apanan basa Ki Mas Tanu milu asup ka wilayah nu diduga urut lokasi karaton Pajajaran oge dijaga ku sabubuhan maung lodaya. Sababaraha opsi kumpeni aya nu ditekuk maung ngan basa rek dibalas ku bedil dorlok Ki Mas Tanu harita nyarek. Lain kitu cara nyeuhkeun sato galak. Ceuk Ki Mas Tanu bari mapatkeun jeung jawokan pangninglar sato. Geus kitu cacarita menta paidin lamun di antara eta sato aya jirim kajajaden.
Boh sato nyaan boh kajajaden ngarti kana isarah manusia asal niatna bener maraneh nang idina. Tetela sabubuhan maung nu aya diurut lokasi karaton tinggal leos ngajauhan teu karana diusir ku jalan heuras. Ceuk sakaol pajah eta sabubuhan maung teh nya sabubungan maung kajajaden teh ti para ponggawa pajajaran anu satia ngajaga urut karaton. Tapi ceuk Mas Tanu urang pajajaran teh jadi maung mun mah diurut lokasi karaton pajajaran tingkulu nu maung nya kaharti sabab hampir 100 tahun ieu tempat dicicingan ku manusia. Nya anu ganti nyicingan teh sabangsaning sato galak atawa nya bangsa sabangsa jin anu ngarupakeun sato maung anu secara awam masuk disebut kajajaden teh. Sabangsa sato galak di lokasi urut karaton pajajaran pada nyingkir sanggeus Ki Mas Tanu menta paidin. Jigana eta makhluk leuweung teh ngarti kana pamangsudan Ki Mas Tanu asup ka eta tempat. Tapi ari asrama ari sasama manusia mah ka aing teh teu palercayaeun. Ceuk pikirna. Eta meureun dumeh dina hayang ngajabunggakeun bangsa Sunda ngaliwatan perkebunan. Katidarasa ku jalma jahat anu nyokleg rejeki pagawe. Nya da pola-pola sarupa kitu mah hiji kajahatan anu kudu diberantas. Dari kapanggih mah boh ku manehna boh ku patugas ti kumpeni rek bangsa Sunda rek bangsa Belanda ge tangtu bakal diberantas. Tapi kusabab kalau lobaan bangsa Sunda teu percaya karena maksud hate manehna. Nya sabenerna mah ieu teh mangrupa kakuatan dirina jeung Haji Prawatasari. Kusabab ku bangsana sorangan teu dipercaya malah beuki dipeka ijin. Angot sanggeus talaguan ayang-ayanggung disebarkeun sacara patatalepa. Atuh balu karena Ki Mas Tanu beuki dipercaya bae ku para petinggi POC di Batavia. Kusabab kacida dipercayana atuh Ki Mas Tanu teh bisa blas-blus kapuseur kekuatan kumpeni pikeun neangan informasi anu kaharipna dibeja-bejakeun deui ka Haji Prawatasari. Tur sanggeus Haji Prawatasari nampa informasi penting, pasukan siluman Haji Prawatasari bisa nyusun taktik jang ngalawan kekuatan kumpeni. Secara demit Ki Mas Tanu anu boga kakawasaan di jero pamarentahan kolonial teh loba migawe polah salaku telik sandi. Mata-mata atau petugas intelijen jang kepentingan Haji Prawatasari. Belanda anu geus ngarasa taak ku pola-pola Haji Prawatasari kungsi ngutus pasukan anu kacida lobana. Dipingpin ku Sersan Peter Scipio ngajorag ka wilayah Jampang. Ngan samemeh eta rencana dipigawe Ki Mas Tanu geus ngirim informasi ngeunaan hal eta. Kusabab geus dibere nyaho loba rakyat Jampang anu ku Haji Prawatasari dititah ngungsi ninggalkeun Jampang. Anu teu taat ka parentah Haji Prawatasari wayahna jadi korban kaganggasan kumpeni. Harita sakumna rakyat Jampang dicangkalak, teu kolot teu budak teu awewe teu lalaki dikerid peuti dibawa ka Batavia. Aya kurang leuwih 1354 warga Jampang dicangkalak dibawa ka Batavia. Dina jumlah sakitu anu tepi mah ukur 582 urang numutkeun catatan Belanda. Nu sejenna palastra di sapanjang jalan alatan sasalad penyakit, alatan mopo, alatan kalaparan atau alatan disiksa. Kumaha teu rek mopo lalampahan sapanjang sura di Batavia anu zaman harita sakitu hara-haraeun cukup dipilampah ku leumpang ukur patugas kumpeni nu tarumpak kuda mah. Ku kejadian ieu malah pasukan Haji Prawatasari kalah ka beuki ganggas bae. Beuki loba pusat-pusat kekuatan POC anu dijorag jeung diancurkeun. Haji Prawatasari loba ngajorag ka pusat-pusat kekuatan POC nu aya di wilayah Buitenjog, ceuk istilah Belanda mah atawa beh dikenakeun mah disebut kota Bogor. Palebah dia kumpeni mimiti ngimutan saban balad Haji Prawatasari ngajorag ka wilayah kakawasaan Regen Tanujiwa saban hasil. Jika balad Haji Prawatasari apal pisan titik-titik kahengker markas POC jeung apal pisan iraha-irahana markas teu dijaga kekep.
Pihak intelijen POC geus ngimetan ongkoh Regen Tanu Jiwa teh dimusuhan ku para pajoang Priangan jeung Banten. Malah loba diancam marah bahaya ku eta dua kekuatan, tapi nah ku balad Haji Prawatasari mah teu diganggu. Ditambah ku bantuan ti aparat bawahan Kimas Tanu sorangan, boh ti kalangan Belanda, boh ti kalangan pribumi. Akhirna pihak intelijen POC bisa manggihan bukti yen Kimas Tanu teh kabaud kana pemberontakan. Pihak intelijen ti pihak company geus bisa ngabuktikeun yen Kimas Tanu nyaeta tokoh pangagung ti kalangan bangsa pribumi anu jadi anak emasna company teh taya lian ti bagian tina sarupaning kagiatan ulon-ulon pemberontakan anu dipimpin ku Haji Prawatasari. Geus teu bisa ngabantah deui pamustungan anak Kimas Tanu di Cangkalak, di Kampung Baru, diboyong ka Batavia. Di sapaparat jalan Kimas Tanu disiksa bebeakan taya ras-rasan pisan. Opsir Belanda nu tadina mamandapan ku sabab atasanana di Batavia sakitu hormatna. Ayeuna mah teu asa-asa nembongkeun rasa kaceceubna. Sabab salila ieu rasa sirik pidik ka Kimas Tanu anu pangkatna ngajaul ngaluhuran opsir nu tadina jadi dununganana. Bisa kapunahan teu eulem-eulem opsir ti kalangan pribumi oge aya anu milu nyiksa Kimas Tanu di saparat jalan. Kusabab kasieunna disakompet daunkeun oge balukar ceuceub kana tegesna Kimas Tanu dina ngahukum bawahan anu salah. Cek catatan sajarah Cianjur, Kimas Tanu dibawa ke Kampung Baru, ti Kampung Baru ka Batavia. Henteu ditaikeun kana roda padati ka Sugri. Tapi sapasang leungeunna dibarogod ku tambang wadal ditarik ku roda padati. Lamun di tengah jalan mopo heuglabuh, roda padati teh dititah eureun. Nya roda padati teh henteu dititah eureun, tapi kabalukarna awak Kimas Tanu kagusur roda padati. Tatu mah tatu di saluar awakna bari teu manggih ubar. Cek catatan Belanda, jaksa penuntut mah nibankeun hukuman pati. Sakur nu baruntak ka kumpeni dina zaman harita pasti bakal keuna hukuman gantung. Tempatna di alun-alun hareupeun Stadhuis kantor pengadilan di Batavia, ayeuna mah jadi Museum Fathahilah Jakarta Utara. Ngan juru bela ti kalangan bangsa Belanda keneh nya bajuang sarekah polah malar Kimas Tanu teh ditibanan hukuman pati. Sebab sanajan kukumaha bae oge Tuan Tanu Jiwa gede pisan jasana kana ngabuka lahan perkebunan nu hasilna jadi keuntungan POC cek juru bela. Ku ayana pembelaan saruk baki akhirna para hakim mutuskeun Kimas Tanu dihukum buang salila 50 tahun ke Afrika Kidul. Nah salila nungguan pengadilan Kimas Tanu ngalaman heula diberok dina penjara bawah tanah Stadhuis, eueuh catatan jelas dina buku nu ditulis ku urang Belanda. Maranehna ukur nyebutkeun yen saban hianat ka POC mah samemeh unggah balewatangan teh ditahan heula di penjara bawah tanah Stadhuis bari pinuh ku panyiksa. Rohangan bawah tanah teh depek lamun diberok di dinya tahanan teh teu bisa nangtung ka jabadongko. Jadi salilana kudu andi perak bari lantena salawasna ngayembang ku cai nu pinuh ku lentah. Teu cukup ku kitu da sapasang suku tahanan teh dibabandulan ku babandul besi. Jadi lamun tahanan leumpang bari dongko bakal kadenge sora babandul besi ku golontrangan anu kacatat dina buku sajarah Jakarta, ukur Pangeran Diponegoro, Untung Surapati, Sultan Ageng Tirtayasa, jeung urang Belanda anu ngaran Peter Elberfeld anu dina 12 April 1722 dihukum gantung di alun-alun Stadhuis kusabab ku POC dianggap hianat mantuan bangsa pribumi baruntak ka POC. Ari ngaran Tanu Jiwa mah teu kacatet sok padahal kaasup narapidana penting anu geus ganggu kana eksistensi POC. Sarua teu kacatetna dina sajarah Bogor versi lokal. Sabab dina versi lokal eueuh ngaran Tanu Jiwa salagu pendiri Bogor atau anu jadi bupati kahiji Kabupaten Bogor. Anu aya mah ngaran Mertangkara anu diaku jadi bupati Bogor kahiji. Nya anu aya mah ngaran
mertangkara nu diaku jadi Bupati Bogor kahijinya eta tahun 1700 genep tepikeun ka tahun 1718. Padahal cek versi Belanda nu ieu mah Bupati katilu Kabupaten Bogor. Atuh basarengse pemberontakan Haji Prawatasari tahun 1700 genep ngaran Ki Mas Tanu ge ku kalangan bangsa pribumi mah tetap diasupkeun kana jajaran jalma hianat ka bangsa. Tapi kalagu ayang-ayanggung oge tepikeun ka tahun 1860 mah masih keneh populer dihaleuangkeun utamana mah ku barudak Ari Arulin di Buruan. Ieu mah cek paniten anu nulis ieu buku ka Sugri. Bisa jadi Tanu Jiwa atawa Ki Mas Tanu teh jalma anu pinterna ngeleuweuhan, jalma palinter dina zamana. Ki Mas Tanu geus bisa narjamahkeun harti perjuangan. Dina zaman harita nu dimaksud bajuang ngalawan penjajah teh kudu adu haripan ngalawan musuh di medan perang kalawan hasilna ukur dua paeh atawa unggul. Jadi para pajuang dina zaman harita lolobana mah teu ngalartieun naha aya bajuang ngalawan musuh teu make kudu rukat atawa ngahiji jeung anu kudu dianggap musuh. Taktik nu disebut kooperatif jiga-jiga acan dipiwanoh dina zaman harita. Padahal bisa jadi Ki Mas Tanu dina majuangkeun kepentingan bangsana teu boga sifat gancang pincang baelendo asal ngagembol ieu bisa diimeutan tina rengkak pola manehna. Kahiji manehna datang ka Sumedang Larang keurut dayeuh pakuan niatna hayang apal kakaruhun sorangan anu oge ngagambarkeun cinta kakaruhun bangsa Sunda. Mika cinta karuhun teh bagian tina cinta lemah cai ka Sugri. Kadua manehna nyarita yen pikeun jalma zaman harita anu boga kekuatan, ukur boga dua pilihan, ngalawan kumpeni terang-terangan atau bilu ka kumpeni. Ki Mas Tanu milih bilu ka kumpeni, tapi lain niat jadi pangkat katon kagorengan. Sabab mun bener ngudag pangkat jang kepentingan diri sorangan nah atuh sakitu geus jeneng jadi pangkat. Saat itu geus jadi anak emas na kumpeni make dadae kanan mantuan perjuangan Haji Prawatasari anu jelas-jelas resikona berat. Sabab cek manehna keneh pikeun bumela ka bangsa. Akalna kudu boga wewenang, kudu boga kakawasaan. Sabab ku boga kakawasaan di kalangan birokrasi anu bakal bisa ngajalankeun ide jang pamikiran pikeun bumela ka rakyat. Contona mukalahan gawe salega-legana keur kapentingan bangsa Sunda. Ku jalan mukalahan perkebunan dina praktekna jiga mentingkeun kumpeni sabab sagala kahayang kumpeni pikeun ngeruk komoditas di tanah priangan jiga diayunkeun. Padahal meureun nya niat ieu nu disebut kompromi kooperatif teh. Teu bisa dicokot babarina. Yen lemah kadeudeung kudu direbut secara frontal. Sanajan ieu zaman abad 18 tapi aturan hukum ngeunaan kepemilikan pertanahan mah geus aya. Meureun ceuk urang mah anu ngarasa jadi bumi putra yen sakur lahan tanah anu aya di Nusantara teh bogana bumi putra. Tapi secara hukum sanajan ngagunakeun cara-cara pinuh ku rekayasa. Tapi Belanda atau POC hari tengah gunakan legalitas hukum anu lumaku. Maranehna melian tanah-tanah di Nusantara ke para pejabat lokal di saban daerah atau buburuh merangan musuh para pejabat lokal bari minta upah lahan tanah. Tina aspek legal hukum ku POC eueuh nu dirempak. Tanah priangan dipasrahkeun ku Mataram ka POC ge ceuk versi maranehna mah ngaliwatan aspek legal hukum. Mataram masrahkeun tanah priangan kalawan ngagunakeun surat-surat nu ditandatangan ku dua pihak. Jeung Mataram ngarasa yen priangan teh wilayah kakawasaan manehna. Nya meureun ceuk urang salaku bumi putra. Yen tanah Sunda bogana bangsa Sunda tur kudu direbut deui mah. Jigana ukur Ki Mas Tanu anu harita apal kana lilinggeran nu kieu mah. Tepikeun ka dina tarekah ngarebut deui milik bangsana teh teu bisa ngagunakeun cara-cara emosional. Manehna ge ngagunakeun logika legalitas hukum. Mimitina kudu bisa kumaha saheula di lembaga resmi kanagaraan. Geus kitu ngusahakeun ngumpulkeun kakuatan bangsa Sunda ku jalan nyinglar kasangsaraan heula. Ngan bisa bae ieu taktik teh
teu sapamikiran jeung jalan pikiran bangsa Sunda sejena dina zaman harita. Kalau loba nama prah we mikiran yen tanah Sunda kudu direbut deui ku jalan kekerasan. Tapi kan ke akhirna Ki Mas Tanu ngarasa gagal nyeun taktik politik kooperatif kudu nuturkeun para pajuang sejena anu milih bajuang secara revolusi militer. Tapi pan ieu mah sakadar opini, ari opini teu acan tangtu sarua jeung nu sejen. Ngan anu nyusun ieu buku moal deuk padungdung neangan bebeneran sajarah. Aya ucapan Ki Mas Tanu samemeh dibuang ke Afrika Kidul. Kieu cenah carita anak teh Kasugri. Kula percaya geus moal aya nu ngajayakeun kula. Nu matang tarima we. Kula teu boga wasa jang mere harapan. Tenjo we engke. Kamana jigna, kamana jugna, kamana jagna. Kumaha ketak Sunda kiwari. Tuturkeun we. Ki Mas Tanu teu kungsi balik deui ka tanah lemah cai geusan ngajadi. Sabab samemeh hukuman buang nareng seinyana geus tilar dunya di pangbuangan Kasugri pamiarsa. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulya. Carita dongeng Sunda Ki Mas Tanu di Sumedang Larang Kapakuan Pajajaran karyaan Merdeka Permana urang anggap rengse dugi ka dieu. Mung sapertos anu sering dikedalkeun yen moal aya carita anu bener-bener tamat satungtung kehidupan masih kumelendang di alam dunya. Hatur nuhun ka Paan Merdeka Permana oge ka penerbit Putra Pajajaran Mandiri anu parantos ngawedian simkuring medar ieu carios. Hapunten bok bili aya hal-hal anu teu sapagodos. Hapunten bok beli aya kalepatan atanapi seueur kakirangan dina medar ieu carios. Anu bade ngiring donasi kangge nambih-nambih meser bukuna mangga aya linkna di deskripsi. Boh ngalangkungan Facebook atanapi dina Instagram atanapi dina WA group mangga aya di deskripsi. Hatur nuhun. Wilujeng kantun urang tepang dengu dina carios anu enggal. Tong hilap di subscribe, di like, dibagikan di medsos Kasugri sadayana supados wargi-wargi nu sanes tiasa ngadangukeun ieu carios. Sareng nuhunkeun doana supados simkuring tetap sehat, tiasa medar dongeng-dongeng anu sanesna. Wilujeng kantun, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios waluya dongeng Sunda.